Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me? Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say. Oke guys, jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan jangan lupa tekan tombol loncengnya ya. Sayyiduna wa mursiduna wa wasilatum bainana wa bainallah wa wasilatun nuzuli rahmati alaina Sayyidi Syekh Muhammad Abdul Ghaus Saiful Maslul qaddasallahu sirrah. Semoga beliau dipanjangkan usia dunianya, disempurnakan kesehatan jasmaninya, ditambah-tambah berkah dan karomahnya. Semoga tercurah kepada kita semua. Al-Fatihah. Bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir di dalam haflah mubarakah ini, semoga kita semua Allah berkahi segalanya. Amin. Allah berkahi semuanya selamanya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, pada kesempatan ini marilah kita sama-sama memanjatkan puja beserta puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita telah diberi kenikmatan oleh Allah, yaitu nikmat Islam, nikmat iman, dan nikmat ihsan. Semoga dengan ketiga nikmat tersebut sampailah ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat beserta salam marilah kita limpahkan kepada baginda kita semua, yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah menyampaikan syariatnya, tarekatnya, dan hakikatnya kepada kita semua, sehingga kita dapat melaksanakan ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang saya hormati, sateacana abi nyampaikan hikmah ilmiah, beda ceramah, hikmat ilmiah sareng tausiah, beda itu teh. Hari hikmat ilmiah mah nyampaikan ilmu rek didenge rek henteu sabodo. Ya, gitu. Ngan tujuan anak ngamamatahan diri sendiri we ieu mah gitu. Hendak didenge hendak henteu mangga wae. Rek ngobrol rek henteu silahkan. Ya, gitu. Kira tadi hikmat ilmiah. Alhamdulillah. Sakali deui sadacana abi nyampaikeun hikmat ilmiah, langkung ti payun si abdi nyuhunkeun dihapunten. Naon sababna? Sabab lain ahli tukang dakwah, lain ahli tukang tausiah, lain ahli tukang hikmat ilmiah itu.
Ya. Tapi rada identik karena kejawaraan, Pak. Kubatur sok disebut guru besar Al-Hikmah. Pedah abi gaduh cabang-cabang perguruan di 2.400 cabang se-Indonesia. Di PJBN di Paguron Jalak Banten disebut ketua Dewan Pendekar Paguron Jalak Banten Nusantara. Padahal itu gelut. Maka identik bungkul gitu. Alhamdulillah. Tujuannya apa? Ya, tujuannya apa? Bersilaturahmi. Sugan anu ibadah leuwih ninggatkeun ibadah, nu teu ibadah babarengan ibadah gitu bungkul. Kahayang nama. Maka dari itu hapunten lain abi bade mamatahan ngojay kameri ieu teh. Naon sabab di dieu teh ruyukna kiai, ruyukna kiai ku gede ilmu, lamun diibadakeun lauk mah lauk kakap kabeh di dieu mah ilmuna. Ya, ari tiji sokama dipasangran ieu mah laukna lauk jaer. Ngeun kabeneran urang dieu teh dina peuting ieu mah hayangna hayang ngasaan lauk jaer. Geus bosen cenah lauk kakap. Maka niangan ka empang nak dipasanggrahan. Ya. Sekali deui bosen teu lauk jaer anta lauk kakap. Alhamdulillah bosen nu gede nu leutik ilmu mah makan. Ku sabab kitu ya, anggap dina kesempatan ieu abdi teh sebagai dokter. Ibu sok dokter, Bu. Sok dokter tara. Bapak osok. Kumaha sikap dokter ka pasien, sikap pasien ka dokter. Sekalipun eta parawannya tara pernah katempo irung-irungna acan di imah, kulantaran gering datang ke dokter. Geus datang ke dokter diperiksa penyakitna padahal tan pernah kacekel ku lalaki. Kabeneran dokterna lalaki, nurut moal pasien. Nurut moal eta parawan. Buka neng, dek disuntik. Tek mu diparasokeun morosun sorangan. Naon sabab da ku hayang cangeun. Betul tidak? Betul. Serot beli parosotkeun jalanana. Jos beli naonkeun. Disuntik pakai naon? Jarum. Cicing parawan cicing ambil resep. Saur dokter, ieu teh obat diminum 1 kali nginum 4 tablet. Kajeun teuing pait, kajeun teuing peuheur eta obat. Da ku hayang cager diteureung eta ku parawan. Betul tidak? Tah kitu deui urang oge. Ya. Lamun hayang cager rek pait rek beuheur, wayahna teureui ieu kalimat. Naon sabab? Sabab urang teh diciptakeun teh pikeun ibadah ka Gusti Allah. Alhamdulillah dari Sabang sampai Merauke, di mana tiba bulan Maulid atau Maulud Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penuh umat Islam. Semangat umat Islam merayakan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leres teu? Tah ngeun di kampung abi mah eta nyebut 3, Bu. Maulid teh aya nu nyebut maulid, aya nu nyebut maulud, aya nu nyebut mulud. Dimonyongkeun bibirna. Sakali deui. Aya nu nyebut maulid, aya nu nyebut mulud. Dinaonkeun? Mana ketiga bahasa tadi yang benar? Kabeh ge bener. Di masyarakat ya dihindarkan untuk permusuhan karena hanya
bahasa yang berbeda. Ending kita adalah dalam peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW adalah ibadah, betul tidak? Lamun awak ngas dipakai ibadah, itu namanya gol. Lamun cek main bola teh mah gol gol gol, ale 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 gitu kan, ramai teman gol. Lamun diri kita hidup baik lahir maupun batin kita, termasuk rasa kita dipakai ibadah kepada Allah, gol namanya itu. Tapi sebaliknya kalau diri kita tidak dipakai ibadah, baik ibadah lahir maupun ibadah batin atau ibadah rasa, maka gagal jadi manusia. Tiga-tiganya harus kumpul. Fasyari'atun kasafinatin wa tariqatun. Teruskan gue. Fasyari'atun kasafinatin wa tariqatun kalbah rihakikotun nuru gola. Syariat lir ibarat lautan, torekat lir ibarat syariat lir ibarat perahu, torekat lir ibarat lautan, hakikat lir permata anu mahal hargana anu aya di seberang lautan. Lamun urang belajar da syariat baik tanpa torekat lir ibarat boga perahu teu dilempangkeun ka lautan, ngajedog we teh perahu. Bisa rusak eta perahu keanginan, bisa rusak eta perahu kabanasan, bisa rusak eta perahu ku tapoe. Lempangkeun agar berfungsi eta perahu teh ka mana? Ka lautan. Maka lautan itu adalah ibarat tariqah. Hakikatnya mana? Jadi buahna ibadah. Tuh, tanpa dilempangkan moal hasil tadi hancur. Maka aya ibadah jasadiyah, aya ibadah ruhaniyah, aya ibadah sirriyah, rasa. Alhamdulillah. Saya kembali. Endingnya adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau diri sudah dibawa untuk ibadah, maka itu manusia hirupna gol. Naon gol teh? Menang. Menang cuma di dalam peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari Sabang sampai Merauke, ya, ingin mengadakan rasa cinta kepada Rasulullah SAW. Tidak sedikit yang mengorbankan hartanya, mengorbankan waktunya, mengorbankan keluarganya untuk berkumpul dalam memperingati Maulid Nabi besar Muhammad. Cuma digolongkeun 3 macam nusok peringatan Maulid. 3 macam jelema. Nu mana ya urang ya? Ayo di dieu. Hiji, aya jelema teu apal kana fungsi jeung makna Maulid, makana hare-hare bae. Ya, neuk Maulid sabodo, teu Maulid sabodo. Sabab teu apal fungsi jeung makna Maulid, maka refleksina, follow up-na kana ibadah ge sebul. Anu kitu. Ya, bahkan ayat mengabid'ahkan, jauh lebih itu banyak yang mengharamkan. Tak eta teh jalma nu teu apal fungsi jeung maknana Maulid. Hiji. Nu kadua, apa? Dengekeun. Lamun teu ngadengekeun tuker ngomong ieu. Nu kadua aya jalma nu apal fungsi jeung maknana Maulid, maka tidak sedikit kita berjuang agar memiliki dana untuk melaksanakan peringatan Maulid Nabi besar Muhammad. Panggil Kiai Son Simpson kan? Son nanti Son Simpson, Sim Samson. Hah?
Itu nanti karena salon, betul. Tetanggung-tanggung 7 direnengkeun. Betul tidak? Betul. Tetapi setelah pulang maulid, habis diceramahi, pulang mah kitu-kitu keneh bae. Allahu akbar keukeuh bae keur gawe di sawah. Sabodo teh adan naon mah. Allahu akbar kalah nyebut rokok. Asyhadu an la ilaha illallah. Ngudak-ngudak kopi. Sampai hayya 'ala shalah masih tetap aktivitas, tidak mendengar panggilan azan Allah Subhanahu wa taala. Padahal punten sunnah kita laksanakan ketika adzan, sebelum adzan bergema sudah masuk ke mushola, sudah berdiri di sajadah. Ketika hayya 'ala shalah berdiri semua menghadap kiblat. Lain ngaji dong. Ieu teh lain tengah di nu ada situ. Maka alhamdulillah punten tahadus binimat di pondok pesantren saya Sirul Hikmah Pasanggrahan 15 menit sebelum adzan sudah, ketika hayya 'ala shalah sudah berdiri menghadap kiblat. Beres doa tidak turun tangan lagi, Allahu akbar, tetungak tengok kanan dan kiri. Hayya 'ala shalah, marilah kita lain ti jauh dipanggil lain, sudah harus berdiri di atas sajadah itu. Aya nu kitu di dieu. Aya tuh Mang Pandi, Kang Ade tuh. Nu lain beuteung nyaho. Sabatul perempo ieu. Omo abi kapungkur. Ya kapungkur dulu kapungkur teh. Ya. Gitu. Santri mengus asup kabeh ka mushola ka masjid. Naon urang modal heula. Naon sababna lamun aing can ka mushola mah moal anu ngamal ieu. Modal bae dengan rokok heula di modal. Ya Allah, semakin ke sini semakin terasa bahwa itu adalah salah. Hadratus Syekh Muhammad Abdul Ghaus Saiful Maslul mengatakan, ulah ngurusan batur awak sorangan ge teu kaurusan. Coba. Ceng. Ngopi ceng. Kata ngomong kurang. Ceng. Hei. Ceng. Ngopi. Jangan ngobrol ngopinya. Robah. Ngopi dong. Pulang dari mana? Pulang dari pengajian, peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW sampai ke rumah Allah perubahan. Jangankan bangun tengah malam, duha kalau bak tinggalin. Padahal duha itu adalah salah satu amal yang sunnah, ya, yang dikejar kita. Karena apa? Karena ada indikasi dengan tiun. Betul tidak? Padahal Gusti Masya Allah, ya, dalam amaliyah yang harus kita laksanakan jam 6 kurang 5 menit isyraq 2 rakaat, isti'adah 2 rakaat, istikharah 2 rakaat, isti'anah 4 rakaat, selang ngopi-ngopi dengan doa memang zikir memang enggak, lanjut salat duha, masuk jam setengah 7 udah masuk, jam 7 sudah masuk duha, apa liki parotil baul. Ia mah ulah-ulah tengah peting duha bae anu indikasi dengan tiun, malas kita melaksanakan duha. Itu golongan orang yang kedua. Siapa yang begitu? Wah. Jujur, ngacung. Aya nih. Jangan tua kayak orang, kita nyalakan batur. Pemali. Siapa yang begitu? Yang begitu itu siapa? Kunaon siapa situ? Kenapa begitu? Padahal setelah Maulid Nabi besar Muhammad SAW kita peringati ini, kita
kita harus uswah hasanah, nyontoh terbaik kepada Rasulullah. Pula itu adalah jadikan ibadah ini menjadi modal pasar ibadah. Kunaon orang teuh perubahan? Pengen tahu? Pengen tahu tidak? Kenapa? Karena ruhna gering. Ruhna gering. Kalau ruh sudah gering, maaf, jangankan badan, dorong truk, dorong sholat saja malas, gering. Tapi amun perih botong bu punten, disuruh dorong truk dimasukkan, ngasih satu piring, semangat dia, komo diberi duit mah. Tapi jajal orang yang gering ruhna, jangankan dorong truk, dorong sholat saja malas. Jangankan dorong sholat, untuk dikir saja sudah tidak mau. Maaf Pak, dikir itu perintah Allah. Dikir itu perintah Allah. Fa idza qadaytumus sholata fadhkurullah. Apabila kalian selesai melaksanakan sholat, maka dikir kepada mana dikirnya afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha. Dikir yang paling utama adalah kalimat dikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Terus seperti itu. Wajib hukumnya fa idza qadaytumus sholata fazkurullah. Lain kalimat bil amar teh. Fadhkurullah. Ketika itu kalimat fil amar, al aslu fil amri lil wujub. Cek usul fikih. Asal daripada perintah itu menunjukkan kepada wajib. Berarti wajib eta zikir. Bahkan Imam An-Naksabandi mengatakan begini. Al-ghaflatu ilallah asadu min duhurinar. Orang yang banyak lupa kepada Allah, lupa teh telok zikir. Siksaan adalah lebih hebat daripada asup neraka. Siksaan adalah lebih hebat daripada masuk hari hirup mung asup neraka, hari zikir tebogi sia. Inna Allah harama 'alan nar. Hadis Imam Muslim. Man qala la ilaha, sesungguhnya Allah mengharamkan api neraka menyentuh bulu, kulit, daging, tulang dan sumsum manusia yang suka mengucapkan kalimat la ilaha. Tuh, osok zikir. Osok zikir. Naon ari zikir teh? Zikir teh eling, cek urang Gembong teh mah. Cek urang Jakarta mah inget. Lamun zikir di sumut doang, eta inget apa eling? Jawab. Ngucap ya mah. Lafad ucapan al-kalamu huwal labdul murakabu mufidu bil wadhi. Kalam ucapan lafad. Nah ai lafad teh as-sautul mustamilu ala ba'dil hurufil hijaiyah. Tuh, keluar dari huruf hijaiyah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Eta mah ngucap keneh. Ari zikir mah eling. Zikir mah ingat. Ari eling di sumut apa di hate? Di hate. Jawab. Di hate. Oh, sok zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Eling hate itu. Tersolat eling di hatena. Tuh, fata dia tuh as-shalawatu dzikrun, melaksanakan salat adalah zikir. Wasaumu dzikrun, melaksanakan puasa adalah zikir. Lihat kitab apa namanya, Miftahus Sudur, ada di situ. Ketika sholat itu zikir, betul nggak? Melaksanakan sholat adalah zikir. Berarti naon? Lamun teu zikir hatena berarti teu ngeri. Ya gitu. Kebanyakan orang maki awak berdiri di sajadah, ruhna nyampe ke sawah,
can panen can naon eta ruh geus panen ti heula. Duduk di sajadah awakna ruhna pos ka pasar. Itu kebanyakan seperti itu. Maka ketika ingatannya sampai ke sawah, sholatnya hanya sampai ke Sawah. kalau ruhnya ingat ke sholat ke Allah, maka ruhnya sholatnya sampai kepada lamun begitu mual bisa ingat. Cara ingat teh kudu ditalkin apa namanya? Apa ditalkin? Ditalkin. Talkin naon? Talkin dikir. Tah penyakit jalma diceramahin tiap minggu, diceramahin tiap hari pakai son 7 biji, tapi tidak ada perubahan karena ruhna gering, ruhna lapar. Eta ruh kudu diubaran, ruhna kudu diparaban. Naon para ruh? Dikir. Apa katanya? Dikir. Naon obat ruh? Dikir. Tanpa dikir sulit untuk mendidik rohani kita ibadah. Naon sabab? Tidak akan muncul satu kesadaran di dalam diri hoyong ibadah ka Gusti Allah tanpa memandang situasi dan kondisi. Artinya adalah ruh yang tidak dididik dengan zikir tidak akan muncul hidupnya sadar ka Gusti Allah untuk ibadah. Betul tidak? Contoh ulah. Contohan ulah. Ya, kupingkeun. Kipungan Bu. Dulu saya punya teman santri. Dengekeun, aya cerita masuk rada dengekeun ya. Eta santri teh rajin pisan. Di mana guruna ka sawah, kiaina ka sawah ngilu ka sawah. Kiaina macul. Biasa kiai masuk nyontoan doang, paling 2 pacok balik deui. Santri mah neruskeun. Dur lohor balik, salat lohor. Setelah lohor can aya komando mah ti kiai eureunaan eta macul, balik deui. Si santri teh eureun asar ditegur ku kiai, sekarang sudah sore, persiapan untuk ngaji sore biasa santri. Dur maghrib, dur isya ngaji deui eta santri. Da maklum keur beurangna capek. Ya, datang ke madrasah keur ngaji nunutan. Nunutan teh? Ngantuk bahasa Indonesia betul. Ya, nunutan klek cek batur sia mengaji jeung nunutan. Jawab santri eta kumaha? Nunutan oge aing mengaji. Daripada aing hees di kobong mending hees di madrasah. Sabab naon ngalangkahkeun kaki salengkah rek niat ngaji geus dihampura cenah dosana. Beres ngaji eta si santri teh poho can salat isya orang tadi. Blok BHS di kobong. Hudang-hudang jam 2 peuting. Cing, ku abi ditanya, lamun eta santri henteu salat isya tengah peuting hudang sorangan, aya nu nyerekan moal. Moal. Naon sabab hudang sorangan bari tengah peuting. Neuk hees teh moal nu nyerekan. Tapi kulantaran dirina sudah didasari ku kasadaran, maksakeun dia untuk mengambil air wudu. Dulu kuari marame. Jauh kacai teh, aya 2 kilometer. Mana hujan. Tiris tengah laut ini. Ulah-ulah ka tengah leuweung. Jauhna 2 kilo. Urang mah tos rerengan jeung pamajikan neuk mandi salat tahajud ulah udah gua disuk bae. Bener tidak? Can sadar teh hirup teh. Mangkaning hujan di peuting. Mangkaning poek. Mangkaning leueur. Mangkaning sieun.
mangkaning loba mangkaningnya aya mangkaning aya hampura mangkaning Ada. tapi kulantaran diri didasari ku kasadaran sampai ke tempat wudu ngambil wudu balik deui untuk melaksanakan sholat isya sholat menang 2 rakaat cus keluar tidak naon tina liang bujur naon ngaranna batal teh sholatna batal tah lamun si santri eta teh melaksanakeun sholat aya nu nyarekan moal aya hitut bade sorangan teu kadek ku batur ku dirina ge teu kadengeun ngan karasa anu keluar cus beda nyubur anu nyarekan moal kulantaran diri didasari ku kasadaran balik deui ka cai ngalaksanakeun salat isya tah eta teh ciri jalma sadar ciri jalma sadar sampaikah orang ke situ tidak Ada. belumkah sampai ke situ kita itu tandanya ruhani kita gering, ruhani kita stres, ruhani kita galau, ruhani kita lapar kurang parah. Para beruhani adalah dikir eling ka Gusti Allah mual bisa eling lamun teu ditalkin dikir tah talkin dikir teh keur ngelingkeun ruh urang ibadah eling ka Gusti torekat mah tutup heula aya mung teu bagi ka torekat mah tapi perlu diketahui bahwa torekat itu adalah bahasa Inggrisnya adalah metode apa katanya metode torekat teh bahasa Indonesiana tata cara torekat dikir berarti tata cara dikir segala sesuatu tanpa tata cara gagal nyieun imah teu make ukuran teu make naon tata cara melengkung dong batok pasti batok betul tidak tuh fungsi daripada itu adalah metode agar diri kita terbersihkan dari kotoran-kotoran dosa tanpa dibersihkan ke kotoran dosa kudikir maaf maka ibadah kita banyak terhalang kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana cara memberikan dosa? Dosa lahiriah, dosa batinnya. Inna likulli shiqala wa shiqalatul qulubi dzikrullah. Segala sesuatu itu ada alat pembersihnya. Alat pembersih kotoran hati adalah zikir kepada Allah. Badan lahir melakukan dosa, melakukan maksiat karena perintah badan ruhani. Ruhani yang mengamando kita, maka lahiriah akan bergerak sesuai keinginan ruhani. Namun ruhani kita kotor, loba dosa, banyak maksiat, maka ruhani sering merintahkan. Inna likulli shiqalah wa shiqalatul qulubi dzikrullah. Tujuan torekat salah satunya ngabersihkeun awak tina kotoran dosa. Tuh. Azzakirinallah wa zakirat a'adallahu lahum magfiratan wa azran 'azima. Laki-laki yang berzikir dan perempuan yang berzikir Allah sudah siapkan. Tuh bahasanya sudah. Azzakirinallah wa zakirat a'ada tuh kalimatil madi. Gas. Allah siapkan pengampunan. Kumaha istighfar? Istighfar makarak menta. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim min kulli dzambin wa kakarak menta eta mah. Puluhan tahun menta ka Gusti Allah dengan istighfar, sudahkah dijawab ku Allah? Hei, dosamu sudah aku ampuni, sudah belum? Dijawab ku Allah. Wow. Tapi firman Allah dengan zikir. Zikir teh eling. Firman Allah dengan zikir, perempuan laki-laki yang berzikir Allah sudah siapkan pengampunan asal daek zikir, asal daek istighfar makarak menta. Tuh
yang menjadi siksa buat kita bukan karena bisul kita masuk neraka, bukan karena korengan kita masuk neraka, tapi masuk neraka karena ruhani kita kotor. Ibu suka kotor suka bersih? Suka. Lamun baju kotor kudu kumahakeun? Dicuci supaya bersih. Mobil kotor dikumahakeun? Dicuci supaya bersih. Betul tidak? Tuh, baju kotor kudu dicuci ngarah, mobil kotor kudu dikumbah ngarah. Betul tidak? Kumaha ari awak kotor perlu dibersihkan ulah. Mobil kotor kudu dibersihkan, baju kotor kudu dibersihkan, awak kotor kudu kumahakeun? Kudu dibersihkan. Naon alat pembersihna? Alat pembersihna adalah dzikir. Cuci piring pakai alat, cuci baju pakai, cuci mobil pakai, cuci awak lamokot kudosa pakai naon? Tuh pakai alat. Naon alatna? La ilaha adzikru la yufidu faidatan tammatan illa bitalkin. Dikir itu tidak berfaedah dengan sempurna kalau tidak ditalkin. Naon sababna? Burung beo juga bisa la ilaha. Bisa ya burung beo? Aya di ma'abidu la ilaha illallah burung beo. Bisa. Cina kisoka bisa la ya Allah. Cina belaranya bisa. Bisa. La ilaha bisa Cina ge. Lalu apa bedanya kita dengan burung? Burung saja bisa la ilaha, Cina saja bisa la ilaha. Naon atuh beda dengan urang teh? Nganuk. Naon beda urang jeung Cina tuh? Yang membedakan lafadznya sama walakin fil makna tafawut, tetapi makna jauh berbeda kalau zikir yang ditalkinkan. Naon si ari talkin teh? Talkin teh belajar. Sarua jeung taklim, taklim ge belajar. Beda ada naon? Ari talkin tempatna Raudhatul Jannah, ari taklim tempatna majelis taklim. Ari talkin guruna mursid, ya, ari taklim guruna mualim, ustad. Jauh perbedaan. Tuh. Jauh. Maka satu lapan la ilaha, burung beo la ilaha, orang kafir pun bisa la ilaha. Yang membedakan kita dengan mereka itu apa? Budak letik la ilaha, orang tua la ilaha. Nah, ono bedakeun baok doang buluan. Yang membedakan ruhnya hidup. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ruhnya terbang menuju Allah. Ketika sholat madad di sejadah, berdiri di sejadah, ruku di sejadah, ruhnya menuju Allah Subhanahu wa taala. Lain ruh menuju sawah. Lamun aya kitu kene, maka sekalipun di udang-udang bos abi gagal udang-udang lah. Ribuan kitab katalar, walau hafal apa kutubin, ruhnya gentayangan bawa sholat, tanggung jawab makmum di hadapan Allah. Nauzubillahi min dzalik. Ini ya ruh. Laqad radiyallahu anil mu'mina idh yubayyunaka tahta sajarah. Yakin dan nyata aku ridho kata Allah, kalian semua duduk di surgaku idh yubayyunaka lamun maneh berbaiat. Apa baiat wahya atalkinu, yaitu adalah talqin tahta sajarah di bawah pohon. Pohon apa? Wahya kalimatul la ilaha. Jadi talqin zikirku kalimat la ilaha. Ruhnya masuk ke la ilaha, la il masuk ke dalam ruh kita, dikokohkan kita oleh la ilaha, sehingga semangat ibadah tanpa melihat situasi jeung kondisi. Satu lagi yang paling ngeri, ada perintah Allah dalam surat Al-Baqarah ayat 208.
Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis-silmi kaffah. Ayat itu bukan Allah perintahkan orang kafir masuk Islam. Ayat itu perintahkan orang mukmin disuruh masuk Islam. Ya ayyuhalladzina amanu, hei orang-orang yang beriman, udkhulu asuk maneh kabeh fis-silmi kaffah, ke dalam agama Islam secara keseluruhan. Yang diperintahkan oleh Allah bukan kafir masuk Islam, tapi mukmin masuk Islam. Asup kudu lewat pintu. Betul tidak? Lewat pintu mah mau bisa asup tuh Pak Haji di jurug sejadah. Betul. Kudu lewat pintu. Berarti asup Islam kudu lewat pintu naon? Pintu Islam. Naon ada pintu Islam? Al-babul ladzi yadkhulu minhu ilai. Pintu Islam adalah masuk ke hadrat Allah Subhanahu wa taala melalui pintu syekh di dalam thariqah yang muktabarah silsilah nyambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta pintu Islam teh ngeri. Nyanggakeun saaya-aya. Setelah masuk ke dalam agama Islam, baik ruhani kita, lahiriah kita, rasa kita nyerahkeun ka pun guru. Ya. Rek dikumahakeun ge mangga. Yang penting kita nuturkeun guru. Lamun nuturkeun ka guru moal sasar hirup urang dunia jeung akhirat. Moal celaka hirup urang dunia jeung ngan guruna anu siap tanggung jawab dunia jeung ulah kos kieu. Nu kos kieu mah boro-boro akhirat tanggung jawab. Dunia bae ge teu sanggup ieu mah. Di Al-Hikmah murid abi ribuan. Merasa diri abi teh naon, hanya bisa membina dalam dunia pun itu tidak maksimal. Tapi setiap pengembala akan ditanya tentang pertanggungjawaban bagaimana ibadah kepada Allah SWT, sampaikah ibadah kepada Allah SWT, diterimakah tidak oleh Allah SWT, maka digiring ku abi jamaah yuk urang masuk ke dalam la ilaha, tuh ke dalam la ilaha illallah. Tak ialah salah satu maulid yang Rasul contohkan kepada kita bahwa Allahumma ba'astani bihadil kalimah, ya Allah engkau utus aku untuk menyebarkan, melestarikan, mengamankan kalimat la ilaha wa amartani biha, dan engkau perintahkan aku untuk memasukin orang masuk ke dalam la ilaha wa wa'adtani bihal jannah. Barang siapa orang yang tuh melestarikan, mengamankan, mengamalkan kalimat la ilaha, maka jaminannya adalah sorga. Alhamdulillah. Tah daek salat, daek puasa, lamun ruhna cager ruhna teh eta ku dzikir la ilaha pager urang eta teh, maka afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha, eta teh kalimat nu paling karasa ku Rasul jeung nabi sebelum Rasul sampai ke Adam. Kalimat itu piraku umatna teu daek dzikir la ilaha, tos rindu ieu teh musholah teh, masjid teh tos rindu ku la ilaha. Imaulah assalamualaikum leos, assalamualaikum leos, ngadoa terboga kasedih, ngadoa kerbawa kahayang. Padahal Allah perintahkan fa idza qadaytumus shalat fadhkurullah, setiap kita setelah melaksanakan salat zikir kepada Allah. Kalabur komo eta poe Jumat, khutbah Jumat pesen takwa, pesen zikir. Tapi setelah apa? Ila sturil firdosi ahla, eta manaon syair, ya langsung berdikir, setelah dikir baru syair bubar. Ieu mah ari nu teu sunah-sunah acan dibaca, ya ari nu wajib ditinggalkeun, kan keder eta. Dengaranna eta orang edan kurang setan gitu teh. Kaganggu pikiranana, buru-buru hayang balik bener lapar begitu. Padahal perintah Allah laksanakan dulu, zikir la ilaha illallah, ngan zikirna ulah kos burung beo. Hayang bisa gitu, yuk bareng-bareng ya.
agar ngabersihkan kotoran hati. Sebab awak kotoran tak kudu tarekahan. Tarekah eta bahasa Sunda. Bahasa Arabna tarekat. Naon ada tarekat teh metode. Naon ada metode tata cara untuk membersihkan dosa-dosa kita. Karena kembali kepada Allah bukan dengan apa-apa, dengan kebersihan diri kita. Tidak lihat amal jelek, tidak lihat amal bagus, tapi kalau diri sudah bersih, siapa yang tidak menerima kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka ibadah mah ulah nguber-nguber sieun, disiksa ulah nguber-nguber hayang pahala, bersihkeun di awak. Aing geus bersih mah pahala sudah pasti Allah siapkan. Alhamdulillah. Sorga mah menang nyieun urang, neraka menang nyieun urang. Bener teu? Lamun hayang asup neraka nyieun ti kori keneh. Mun hayang asup ka sorga bikin sorga dari sekarang. Berarti sorga bikinan kita, neraka bikin ngapain lamun bikin kita di pikiran ku urang geus ibadah ke Allah. Yuk bareng-bareng ikuti a'udzubillahi